Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa ladh-dhalin. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu nyaksian abdi aya anu timbul tina mungkin sangat apik dina bahasanya. Asyhadu teh ulah nyaksian atuh tina. Tapi nyaksikeun tina. Nyaksian mah jadi anu disaksian aja cenah. Tanggulu aya anu kitu nya. Asyhadu nyaksian abdi nyaksikeun abdi nyaksian abdi asyhadu kene yakinunya ngayakinkeun abdi asyhadu kene usodiku ngabenerkeun abdi asyhadu kene ubayyinu lil ghoir nyeritakeun ka anu sejen. Tina hasiat di kitab kita Tauhid Khos, tapi sungguh Tauhid Khos pi ma'rifatil khos ba'da ma'rifatil am ya kita gitu. Jadi katakan ma'rifat khos tapi ulah tinggalin ma'rifat amna. Sajabana urang belajar tenggelam dina tauhid tahakkuk tauhid hakikat tauhid nganyatakeun tahakkuk teh dina tauhid ilmiah tauhid dauqiyah tauhid wujdaniyah. Tah tahakkuk dikawit dauqiyah dugi ka wujdaniyah. Tah tahakkuk tauhid hakikat tauhid khos tauhid khusus ai tauhid amma pengertian dina bab-babna dina ilmu tauhid teh diperdalam secara ilmu na keilmuan. Tah tauhid am ngaranna ai tauhid am anu diindukkeun jadikeun pusat perhatian dina keilmuan tauhid am sifat wahdaniyat da tauhid nya ilmu tauhid sesuai jeung namana ilmu tauhid sifat wahdaniyat sehingga dina wahdaniyat ya termasuk paling panjang penerangan tauhid dina ari tauhid hos anu diinduk kenana jadikan gunduna cara main kelereng mah sifat hayat di mana eta tina hasiat sifat hayat ngagaduhan ta'aluk ibadah tasbih mesahkeun sah kaharti ku akal Allah kudrot amun hirup amun hirup kaharti sah Allah Ta'ala anu tiri pangeran apa di badan yang mantena anu ngarizkian lamun hirup nya anu uninga lamun hirup jadi disebut tasih kulantaran eta pisan maka tauhid khos ngadamel induk dina tauhid teh sifat hayat ayat tauhid khawasil khawas etama ngaindukeun sifat ilmu antaran hakikat daripada sifat ilmu Allah teh adalah nurna kanjeng Nabi Muhammad
wa nur wa jauhariyatuhu anu Muhammad disebutkeun johar nuroni katanya wa jauhariyatuhu mudhirudat tina jauhariyah sosocana nur Muhammad nembungkeun ka nurdat Allah Ta'ala dirinya keneh tina jauhariyah nur Muhammad wa nuroniyatuhu mudhiru ilmiha eta nuriniahna nur Muhammad jadi tumbuh timbul ilmuna Allah Ta'ala mawi tauhid hasil hawas sifat ilmu diindukkan teh ayat nur Muhammad pusat segala maujud induk segala ilmu kanya nabi tanya dina ijad induk seluruh makhluk jadi rahmatan lil alamin pokona pisan dina ijad maka tauhid hasil hawas nyandak nate sifat hanya sifat ilmu tauhid am sifat wadaniat tauhid khos sifat hayat tauhid khawasil khawat sifat ilmu itu secara umum gitu nya secara garis gedena dina pembagian masalah tauhid nah tapi tauhid khawasil sadayana kembali ba'da ma'rifatil am sagedengen ayeuna tauhid khosteh musti kudu didasaran ku tauhid am naon margina bisi disangka tauhid khos eta berbenturan berpapasan jeung tauhid am beda sebagian penerangan dina tauhid khos teu aya dina tauhid am seperti bagian wujud tauhid am ngatur wujud teh nyatat tilu tauhid wujud teh wujud idopi wujud aridi langsung wujud hakiki tauhid am dina tauhid khos sawas jadi lima kagenep wujud hakiki wujud idopi wujud aridi wujud aria wujud dorpia wujud tabaiyah, wujud hakiki. Bisa disangka. Teakurnya penerangan, maka kudu paham tauhid khos eta jeung tauhid amna. Nah, cenah geuning jadi beda, lain beda, lanjutan. Cara dina ilmu nahwu. Ilmu nahwu harap jar dina jurumiyah sebatas salapan. Ditambah na nepi kana urang ngaji mutamima atau anak ngaji imriti geus ditambah mudu jeung terusna naik kana alfiah induk-indukna wae geus aya 20 dina alfiah terus ka dituna tina hiji harap jar oge ngabogaan mana-mana anu seueur itu jadi seueurnya harap jar lain beda lain berbenturan lain takut tapi pengalaman tingkatan dina keilmuan gitu nya maka ia kitab pi ma'rifatil khos ba'da ma'rifatil am selain daripada orang mempelajari tauhid khos maka tekalah pentingna orang apal kana tauhid amna malah kantenan upami ningal ayeuna penjelasan mengenai keimanan tina tahapan iman aya iman taklid jeung aya iman ilmu iman ian iman hak iman hakikat didinya aya anu keras penjelasanana jalma ayeuna anu ngaku iman apal kana tauhid 50 tapi teu apal kana dalil mari dikategorikeun jalma kafir artina khawatir meninggalna lamun teu kacanak iman Islam saha eta nu berpendapat gitu seperti Syekh Imam Sanusi sareng Syekh Imam Ibnu Arabi ngadaukeun anjeuna wal muqallidu kafirun ari jalma nu imanna taklid kafir nu kumaha iman taklid teh al jajmu bi qaulil ghairi min ghairi dalilin mastikeun kana cenah ceuk kitab Allah aya cenah ceuk ustad Allah aya teu apal kana dalil teu apal kana dalil akli teu apal kana dalil nakli kumaha tafsili ijmal kita apal kitu iman taklid itu khawatir lamun maotna teu nyandak iman teu nyandak Islam mawi kanggo nempuh keterangan eta
orang dibagi kapungkurnya, dibagi buku tipis catatan mengenai akuid homsin jeng dalil-dalilna. Mungkin leungit kitabnya, mungkin diacak-acak budak lantaran kurang perhatian. Nah, jadi di pengajian geus musahakeun supaya jemaah bisa ningkat tina tauhid, amat tina tak iman taklid. Karena iman ilmu geus musahakeun ngabagi lembaran, ngabagi risalah atau buku tipis anu didinya nyatetkeun tauhid ay ilmu akuid jeung dalil akli jeung dalil nakli. Nah, gitu. Hey, ulah nagih nya geus dibere. Cenah leungit menta dewe lah. Menta deui disiapkeun di pondok kitu nya. Naruskeun ka Pak Amil, ka Pak Yos kitu nya, menta buku catatan tauhid am jeung dalil-dalilna kitu nya. Disiapkan di payos gratisnya nyanak mah uih bayar heula gitu nyanak mah gratis nanaon eta bahayanya lamun urang ayeuna marifat am teu apal kana dalil dina naon kitu kesaksian jalma anu tauhid kakara imana taklid walau kutitu qut'an sanajan kaula ditek-tek disik-sik, dikunyit-kunyit, dicacak, diwalang-walang, bahasa Sunda banyak. Mual nyabut karena keyakinan kaula Allah aya. Eta kekuatan hebat etanya, tauhidna kuat. Kajian kau ini podaran oge mual aingnya. Mual nyabut karena bahwa Allah aya, tetap Allah aya, Allah wujud. Tapi teu apal kana dalil, itu taklid keneh ngaranna. Namun teu apal kana dalil mah taklid keneh ngaranna. Sanajan kesaksianana atau anak pikirnya seperti itu. Tapi penting pisannya orang bari waktu-waktu salse buka bukuna ada dalil akli jmalina sifat wujud, ada dalil aklina sifat wujud, dalil akli jmalina sifat wahdaniyat, dalil akli jmalina sifat kudrot, dalil akli jmalina sifat patona, dalil akli jmalina sifat tablik. Itu pentingnya, penting pisan ulah dilalawatkan ke bisi disangka atau anak bisi dianggap kurang ngaji tauhid khos temake tauhid am kada langsung gitu orangna tingkat dasarna gitu urang teu dipelajari urang mau pelajari kaluhurna maka lamun ayeuna urang ngabutuhkeun kana catatan-catatan bisi nu bareto geus leungit maka datang ka pondok menta insyaallah disiapkeun kanggo anu sangat sesingkat-singkatna sebenarnya eta catatan eta teh belum tentu jadi dalil anu sanjatina. Upami ningali kana definisi dalil takriru dalil isbatir madlul ngayakeun dalil teh pikeun netepkeun anu didalilan kakara jadi dalil seperti dalil akli ijmali anu wujud Allah taala wujudu hadil makhluqati sundana aya ieuna ieu sakabeh makhluk ieu sakabeh makhluk teh jadi dalil kana anu geus Allah taala ret makhluk teh ningali ka Allah taala apalai kana teu namanya talaranana mah yang kena terjamahna tapi begitu ningali makhluk diri urang sajian langsung ningali ka Allah nungaikeun makhluk jadi dalil. Da dalil mah nyaritakeun dalil teh netepkeun madlul didinya aya dalil didinya aya madlulna kakara jadi dalil nu sajatina. Lila-lila jalma terus ngaji akui di pande barengan ku dalil ujung-ujungna nepi kana makom dalal kaditna teh. Makom loba katudukeun. Tidak mimiti mempelajari dalil, dalil akli, dalil nakli, ijmali, tafsili, akhirnya nepi kana makom dalal. Makom dalal, makom loba katuduhkeun dalal teh. Urang poho ayeuna ye, tadi geus mau urang teh. Kalau taala ayeuna poho, langsung balik deui ka Gusti Allah taala teh, teu ulak ilik deui hate teh. Urang tadi poho teh balikna deui teh, langsung brai-brai kitu nya. Ningali ka Gusti Allah taala afalna tajali apal, tajali sifat, atau tajali dat. Untuk ulah kirik deh, lantaran tadina benar-benar orang apal, tadina ma'rifat. Kau insya Allah ta'ala, eta makom dalal ngarana. Ari makom dalal, ayatna, aslina, wurudna gitunya. Nujulna ayat eta, dinalika. Jemaah haji keur ngalaksanakeun haji. Turun Allah ta'ala, maparinan petunjuk. Kajemah-jemah haji, nama ibadah haji kena di
Makkah Madinah. Wa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum abaakum au asada dzikra. Para jemaah haji nalika laksan ibadah haji fadhkurullah kudu dzikir ka Allah Taala. Nalika keur ngalaksanakeun ibadah haji naon bae maka fadhkurullah. Dzikirna kadzikrikum abaakum ingetna ka Allah teh seperti anjeun inget ka keluarga. Ingat ka indung ka bapa, ingat ka anak ka incu, ingat ka rumah tangga urang. Eta petunjuk anu hubungannya cuma dalal. Ari ka keluarga, cara ka rumah tangga urang tadi keur ngaji urang poho teh ingat ka imah. Ayeuna di bejaan atau anu disebutkan imah, imah urang ya. Berayu nya tuh. Lamun anu makom dalal seperti urang ka imah urang. Apal hareupna beurah dinya kitu di hareupna aya naon gitunya tangkal naon sok ka imah sok kana ruang tengah kamar kolot belah mana kamar budak belah mana dapurna belah mana kompor nagog belah mana katingali jelasnya itu makom dalal ngaranna lamun ka imah batur mah lain makom dalal apal luarna ngungkul ka imah batur mah nya ke moho deui malah imahna ge nya teu apal jerona. Di jerona aya kamar di mana teh teu hafal itu mah lain makom dalal ngaranna. Allah Taala aya nah ayana teh dalilna ayana wujud makhluk nah makhluk jadi dalil kana ayana geus Allah Taala wujudiahna tangglukna makhluk atau wujud pada Adamna makhluk teu hafal. Dalil rada tafsili gitu eta can nepi kana makom dalal. Makom dalal mah cara tadi urang poho ka rumah tangga begitu inget teh brahime dieu kadzikrikum abaakum au asada dzikra. Eta mah kalau dia masih kena katingali naik deunya dina makom dalal mah leungit ayeuna keluargana nu aya ingatan unggul keluargana teu katingali tangulukna teu katingali makhlukna tingali Allah Taala unggul anu didalilanana dalilna leungit madulna unggul anu aya teh eta tingkatan tina makom dalal tina tauhid am urang penting pisan nganyapkeun kana dalil. Tapi talaran eta dalil mudah-mudahan sing jadi petunjuk kaditu nepi ka urang nepi ka makom dalal. Lamun urang teu apal sama sekali kana dalil khawatirnya khawatir kudaun Imam Sanusi jeung Ibnu Arabi wal muqallidu kafirun ari jalma nu masih imanna iman taklid eta hukumna kafir artina khawatir kematianana lamun imanna teh teu kacanak islamna teh teu kacanak. Oi ashadu bikin ahli suluk bikin arifin bikin jahidin bikin muridin ashadu teh musyahadah abdi ashadu nganyahukeun abdi ashadu ngabenerkeun abdi ashadu ngayakinkeun abdi ashadu nyaksikeun abdi ashadu ngabejakeun abdi kanu sejen ashadu musyahadah musyahadah musyahada eta aya sababaraha bagian minimalna urang hafal dua aya musyahada di makom bako aya musyahada di makom pana jam musyahada teh adalah jama nu marifatea ka Allah Taala musyahada di makom bako ru'yatul haqi fil haqi ningali Allah berarti makhluk lamun dina iman mah iman hak ru'yatul Allah Taala pipulise ningali kau salah tadi saban-saban ningali perkara lantaran perkara jadi dalil karena ayana Allah begitu ningali perkara dalil teh katingali Allah anu didalilanana eta iman hak riyatullah taala pi kulise tapi ka para arifin ngadau ma ra'aina syai'an illa ra'ainallah pi tepati-pati kami ningali kana di perkara kecuali langsung ningali kau salah taala nu katingali eta mah relatif kemampuan tingkatan amal urang iman urang marifat urang anu kakara tajali apal anu ningalina teh kana sifat nunani teh ka nurdat Gusti Allah Subhanahu wa taala kumaha eta mah tingkatan dina kamarifatana eta musyahada di makom ana aya makom bako ngaranna aya di musyahada di makom pana musyahada di makom pana mah ru'yatullah taala bil haq ru'yatul haqi bil haq ru'yatullah taala bil haq ru'yatul haqi bil haq ningali Allah ku Allah urangna urang pana kulluman aliafan wayamku wajhu rabbika dzul jalali wal ikram
Karena makhluk termasuk orang panah daya nu aya apal Allah, sifat Allah, dat Allah taala. Ta eta mah ningali Allah seperti itu, eta mah musyahadah di makom panah ngaranna. Jadi asyhadu teh musyahadah abdi ka Gusti Allah. Ieu syuhud ieu teh nya musyahadah ieu. Sahari-hari urang timimiti nyaring nepi ka urang sare ieu teh kudu asyhadu. Kudu musyahadah urang teh nya. Segala bidang kudu didasaran ku musyahadah ka Gusti Allah taala. Di mana geus musyahadah nyaksikan Allah maka urang butuh ka Allah taala. Lantaran urang makhluk ngabungkan sifat iftikor Allah istighna di mana teh butuh ka Allah taala. Sehingga ketika urang ayeuna ngalaksanakeun aktivitas naon bae teu ingat ka Allah taala, teu butuh ka Allah, teu jadi kahadean. Lantaran anu disebut hadiah teh kitu nya, anu disebut nilai-nilai kebaikan teh eta di mana urang ngalakukeun hiji perkara bari langsung ningali ka Gusti Allah taala. Jadi khairul awqat waqtun tashhadu fihi wujuda faqotika, sebaik-baik waktu atau waktu anu alus teh adalah waktu anu harita urang ngarasa butuh ka Gusti Allah taala. Lempang teu butuh ka Allah taala teu jadi nilai kahadean. Sanajan bari ayeuna ibadah, ruku urang teu butuh dirukukeun ku Allah taala. Sujud teu butuh disujudkeun ku Allah taala. Boga sorangan sujud moal jadi kahadean. Ngaji tadi kersakeun ku Allah taala. Bisa sorangan dek sorangan ngaji teh teu bakal jadi kahadean. Dan bakal jadi kahadean mah waktun tashadu fihi wujala faqotika, waktu anu harita urang keur ngarasa butuh ka Gusti Allah taala. Jadi asyhadu musyahadah abdi. Rek sare tempelkeun ku urang bisi teu musyahadah ka Allah taala. Allahumma i Allahu nadirun li Allahu syah Allah serta abdi, Allah ningali ka abdi, Allah nyaksi ka abdi. Abdi musyahadah ka Gusti rebe sare, sare musyahadah. Di sawah musyahadah, di imah musyahadah. Ka pasar musyahadah, salat apalagi musyahadah. Rek sare ge musyahadah supaya sarena boga nilai musyahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.